bos, ayeuna bos acis teh rada tarandukan teh bos. Naha cenah tarandukan, ayeuna mah loba diaradu-adukeun. Matak lamun ayeuna mah lamun hoyong acis teh kudu anu bikangna bos, ambeh eueuh tandukan, ambeh teu hayang diadu-adukeun wae nya, milihan we engke mah acis teh bos, bikangna weh omat, ulah hayang nu jaluna nu tandukan. Amun nu jaluna mah sok hayang diadu-adukeun wae se bos. Kudu milih ayeuna mah, milih bikangna omatnya, ulah nu jaluna mah ulah lah babetkeun we nu jaluna mah, soalna sok hayang diadu-adukeun wae nya, milih nu bikang pokona mah nya, omat kade bos.